Paman euy, ieu non bosan euy si budak leutik mah. Hayo tuh. Hayo tuh. Kela ayo jalanna ka mana sih ya sepoho deui euy. Ka ditu atuh ka ditu. Ka ditu. Ka ditu. Oh. Mana tuh ga otak teh pohoan teuing sih. Heuh atuh da geus poho tara ulin euy. Tong di aki-aki coba. Ayas, tanyakeun wae ka Mang Ikin. Ayo. Mang Ikin. Apa? Hai, mana sih? Eka di mana? Di mana sih Eka? Mana kok di ditu? Jauh-jauh teh di ditu. Nah, ada resana di ditu. Ah. Ngabohong. Itu mah kan Imas si Awang di ditu mah. Anu bener di mana itu? Iya. Anu bener itu. Tuh. Balik sok ka ditu. Tuh. Kumaha? Imas di ditu balik ka belah ditu. Kunaon? Masuk baliknya ke Ditu. Tuh, tadi balik ke Ditu, akhirnya ke Ditu. Anu bener lu mana? Di Ditu, balik ke Ditu. Yas, kumasih Yas, iya Yas. Iya, anu beneran anu masih. Ini sebenernya sang pura-pura tak apal wae. Kenanya mana di Ditu? Di Ditu? Tuh, nyana Hawi ngajak Mang Ikin ngobrol gitu. Ntar amarenya, ayo gas deh. Biasana jeung si Eka, geuning teu jeung si Eka lainna mah. Heueus ya, heueus Ekana. Lah, urang tanyakeun wae imah yeuh. Nis. Si Eka tukang ngeuna Apidin. Wah, bener moal balik imah yeuh. Hayu ieu di Eka eepkeun heula ah. Pang. Tuh kan si Eep. Urang jahilan we kiihan we kiihan. Iya. Tah, kan geus diganti ku Ciki ieu urang. Ke Ci Eka mah da culametan moal moal jauh ti ngenta. Urang heureuyan. Tuh kan bener si Ekana keur ka dieu naik pesawat. Bener euy. Nya bener kan moal jauh ti ngenta ieu mah. Bidin, si Eka ka mana? Ari si Eka ditukang. Oh. Kak, si matara merenya ho si Eka aya di tukang teh. Tara merenya. Eta tuh. Cima. Jadi budak teh culametan. Culametan, met. Siapa cigana? Kalau ada makanan di meja, akan leg-leg tah meja na. Cima. Rakeun minta anu ayo. Ya mah pecat kieu geuningan. Ya mah cigana ceki. Ieu si Denis cigana mah. Ahureuyan. Kenan Eka geuningan tadi inum. Heh, ya Mas, Ceki si Dendis kahareuyan urang. Mah kuna naon kau ke dipinta dulu. Da. Eh, kena aing ngomong kenaon sih? Tara bagi-bagi nginum teh. Pang. Enggak. Gening rahana ieu sama ngaharian uing eh. Bagus tah, Ceki sorangan diinum. Ih, mana mah? Ah, mampus Ceki sorangan diinum ku sorangan. Bung Jail Denis. Teh. Tuda ah. Amun setiap uing boga dahareun teh budak ieu mah culametan, met. Kira-kira ayeuna nah, geuning nyaroget. Ya ulah. Oh, kendangnya. Baik, atuh. Nah, enjoy aja, boy. Atuh, culametan, met-met. Culametan, met-met. Siya masih gana kalau ada makanan di meja. Kan leg-leg tah, usia. Eh, kira-kira, di pernah mana pohon-pohon? Baik, daripada culametan, tengen. Ah, mana mah? Denis, jeng Eka mah, plop.
Pohoan yang culametan. 11-12. Geus lah daripada kitu mah urang balik lah. Nyanyi heula, nyanyi heula. Woi. Dai, geus urang balik mage. Urang ulin wae, ulin di ditu. Tadi ngomongnya ku ulin cenah. Ulin, ayo. Ayo, ulin. Eta picit eta cik ikri mah bawa. Icing. Main picin ke. Tang poho atau hilap? Skrikep, like, komen, dan skrikep. Skrikep. Tang poho, like, komen, jeng subscribe. Ah, naon sih tinggalin gue? Naon nih udah ke? We, Abdul. Kane tong hilapnya subscribe. Like, komen. Culametan, met-met, culametan, met-met. Kalau ada makanan di meja akan lebih pusing ya. Nis, aku culametan tuh nis. Si Eka tuh. Tidak lama kos lagu ya. Hah? Musik. Nah, ayo ngawal lah, capale. Capale. Capale segau. Segau lah cara. Capale gimana? Apa?